Ya, mata poe lah. Sa. Jajana salamar kertas aja ya insyaallah. Gaya Eropa we lah kitu anda. Sok mah ulah-ulah nu ieu watak kitu cara ibu aja tuh. Tuh. Sok mi gaya kitu we lah mi. Mata poe rek ngampi, tanda rek salin wanci, berang rek nalekem kapeti. Cicir tok ngeret recet, ngahudang baliluk lalu. Lalu laut tapi hati cukang lantaran mah eta jumlekep dina jero hati pikir ngahudang berantak kahayang dihelaksana oh cewa hati lalewang ya. Tapi cuma lalang
moga tetepan na anje bet kajo Wow.